istirahat Teh Salma menderita gangguan jiwa. Tibarak pisah sarang suamina tos 7 tahun gilana. Kunaon Teh Salma dikurung di tempat kieu? Kutina ngarsahkeun batur sok nyandakan gaduh batur. Aya pemeriksaan di dinas terkait? Aya cuman 5 bulan sakali disuntik dipasih obat cuman kitu bae terobah-robah. Kahoyong mah hoyong dibantu, jadi abi geus sanes kumampu ngurusan oge.